Sabarana arah ya si emak teh. Yo. Makarana. Ngadaung. Naon eta batur narik napas eta dipanjang gitu bangun aya geganyol. Yang eta teh mah ka Saudi teh sugana ya teh yang ngomean imah ningan imah keruntuh. Mana nyi? Ka Saudi rek. Yudi abi ke Saudi na. Ya yuk tuh mah duaan. Eta yang buka imah nyi. Bang teh arealina ke Saudi. Nya naon? Upload ke Saudi. Eta usaha mah. Usaha tai. Oh duaan mah pan kita anu ngiriman ka emak teh genah kita meuli udud meuli kopi dikiriman. Tai batur ganu ka Saudi barbar nu sabalik 2 balik patut 4 balik mana geuningan. Itu teh batur meureun. Da aing we ku kusruk ke kaleun. Urang mah kabeh meureun da eueuh aing mun batur kitu. Jig eta teh di ka Saudi kitu senang kitu kaleuweung aing ge ngilu ieu nya. Teu keneh ku kusruk. Lain mun teu openan ka batur mantau ke Saudi teh deui. Openan naon? Mah ada urang mah tara openan. Atuh dan ayeuna teh openan teh nya ka duit mah geuleuh ka batur nu balangsak teh geuleuheun. Nyebutna ge mah pengadulan ka batur teh. Nu masa mehna jegleng eta namun gedongna. Pan saruakan jeung batur atuh mah urang mah moal. Teu aneh boga imah sigrong ge bang ukurna eta biwir di orakna nyeri batur. Tani keneh ka urang mah nyai barbar ka itu ka dieu ge. Tani mah nomor 1. Sugana mah teh. Nya, moal aing. Hayang moal mah nya tujuan. Ya pan mai ka Saudi mah anak mun mapageun ka airport ngeunan teh. Ka airport. Najis Ke bandara teh teh nyaho aing ge. Heeh, bandara mah urang ke pelabuhan. Teu kabita aing mah ku mobil mah daek sanggup keneh ka huma aing mah numpak engkreg tibatan jeung mobil. Mah aing mah yang dibitaan mah. Pan ke imah mah urang omean urang aluskeun. Maledek mata sedek aing ka badag aing oge nyeun imah. Tuli heula aing di kuling ngoyos. Kantor dapur kohok. Kantor dapur kohok. Ngadogan etan kayak bantuan mah sugan di pemerintah aing mah. Anggar-anggar keneh mah teh ngadogan bantuan mah. Sugan teh rezeki. Aya anak usaha mah anak dikirim. Mung aing mah nyanyi ke diungkit ku salakina teu saeutit batur. Duitna beberapa. Oh memang ini mah umi yang senang, emak yang senang teh ku abi balik usaha. Dikirim ka emak caduk